Sapotong ayat tina ayat nu kamari diturunkeunana ieu ku Gusti Allah di Gunung Arfah. Tahun ke-10 dina waktu haji wada. Haji terakhir Kangjeng Nabi munggah haji ka Baitullah nu kuari jadi anggaran haji eta pikeun pelaksanaan haji. Iyalah disebut haji wada. Haji terakhir nu teu sababaraha bulan deui, bahkan hanya beberapa hari Kangjeng kepulangan dari haji ieu, kemudian muriang panas, kemudian dipundhut ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iyalah ayat terakhir nu ku urang dibaca. Moal anu geus kolot mah ieu ge barang ada yang selieu haji datang ka imah terakhir buat ieu. Sak kolot teh atuh nu kolot teh nu marah ge asup ngan pantesan nu kolot teh. Ya kurang tapi. Geus kolot lah asal muriang asana muriang ieu nu kabawa ka kuburan. Beda we geus kolot. Lain deui karasa. Ieu ayat sapotong. Kamari Gusti Allah ngajelaskeun hewan-hewan anu diharamkeun. Urimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bi. Al-ayat. Sapotong ayat ieu mentak urang lamun maca ayat di tengah ulah maca bismillah makruh. Taul bae. Urang lamun maca ayat tengah-tengah hungkul moal diteruskeun. Tahu saya sangajan jadi imam. Jadi imam ya ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Dek sapotong ayat ta. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Wazkurullah Allahu Akbar sapotong ayat tuh. Nyahoting embung gak itu dan nyahoting talar nangan sakitu. Gitulah maca bismillah. Mun maca bismillah mah dengekeun mun maca bismillah mah kecuali dia dianggeuskeun. Datang ka sama pantai tikat ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati. Datang ka anggeus saya etik ada beberapa ayat baca sama bismillah lantaran datang ka tenang wal maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati. Terus sama lamun datang ka anggeus bismillah. Aturan-aturan apa gitu. Pomo lamun timimiti mah bismillah biasa. Kemudian datang ke tengah deureun tuh masalah. Karena jangan tabihin gitu nah. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faja'alahu ghusaa'an ahwa. Allahu Akbar. Tak makmum mau dia terus naon? Ruku biasa. Sami Allahu liman hamidah. Ngete masalah. Terus masalah. Ulah sieun. Surah kedua. Wailil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah. Ulah maka bismillah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Allahu Akbar. Potong. Kecuali terus datang ke anggeus dicontoh cara-cara maca bismillah ya. Wailil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. Terus datang ke angget bismillah tetap. Ulah bismillah mun teu datang ke angget, lamun datang ke angget ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sanuqra'uka fala tansa illa ma syaa Allah. Terus datang ke angget. Tak itu aya di Arab teu baca bismillah bae deuk sapotong teh deuk anggeus nya nama mazhabna Maliki. Urang mah Syafi'i geus diatur ku mazhab Syafi'i mah mun macana di tengah urang deuk maca shalawat babaca anu nanya ieu di cilok maca bismillah maca shalawat teh tangkorak sia. Ngaji atuh. Amun nya ngajina anyar ka dieu. Ngaji teh teu maca bismillah Wahabi meureun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Tengah ayat kaluhur teu kahandap teu tahun bae ulah maca bis menurut mazhab Syafi'i makruh. Tuh kitu. Geus imaman ge sarua bae. Mun deuk datang ka anggeus mangga bismillah, mun teu datang ka anggeus ulah. Tarawih mah. Wa inna maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu akbar. Terek apa itu? Rakaat kedua. Wa inna maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahu samad. Oh, apa ulama macam bismillah sama. Tuhan dekat Allahu samad. Aduh, 20 ayat 26 rakaat. Eta ngangsa ukur 3 surat. Tuh, baik. Tentulah iya sama begitu aja. Dengan teradab doa. Sama-sama. Tanya, Mam, kok buru-buru amat ke mana? Bisnis. Karena enggak si pentingnya diteruslah bisnis. Oh, berat. Ngelakuin bisnis, sholat, tadi potong letter. Itu ya beres jadi teken hewan-hewan anu diharamkeun sakumaha kamari turunlah ayat al yauma yajzal ladzina kafaru. Saat eta kafir musyrikin pergerakan Islam anu luar biasa dipimpin langsung ku Kangjeng Nabi urang backing ku sahabat anu luar biasa cemerlangna Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali radhiyallahu anu berikut sahabat-sahabat anu lain sangat tangguh menghadapi kafir-kafir. Dan siap ekonominya jalan, budayana benar-benar sangat Islami. Kafir kelabakan pergerakan muslimin dan mukminin seperti itu. Perasaan hampa kafir teh berdaya di hareupeun mukminin saat eta. Lantaran saat terpimpin anu luar biasa. Perekonomian rame di pasar secara perekonomian Islam. Jelema-jelema nu fakir miskin terangkat ku sedekah, zakat dan jelema-jelema kaya. Encan sedekah sunahna pertalian jeung hubungan sesama keluarga, sesama tetangga, sesama karib jeung muslimin mukminin luar biasa. Efek kafirin musyrikin teh untuk mengalahkan mukminin efek. Makanya ada ye lamun gerakan mukminin hebat teh hayang hancurkeun kumaha carana. Tah ieu teh teu kajauhan kehesian marihanana Mekah geus bongkar dengan ayat idza jaa nasrullahi wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Idza jaa nasrullah di mana geus datang pitulung Allah. Wal fath jeung kemenangan-kemenangan. Mekah bongkar. Wa ra'aitan nasa anjin bakal deuleu manusia yadkhuluna fi dinillah arasub ke agama Allah afwaja rombongan-rombongan. Terkatakan jelema nu arasub Islam setelah bongkar na Mekah.
Kucar kacir kafir teh geus puguh badina sangat solid. Mekah deui kuari. Luar biasa. Yaman anu ku Kangjeng Nabi dijelaskeun al-imanu Yaman. Iran anu ku Kangjeng Nabi dijelaskeun landai kata agama aya di gunung la zahaba. Niscaya urang Iran mah bakal lompat ka gunung neangan agama. Batur tepatan urang Iran mah Paris namun dina muslimah Persia. Iran dijelaskan, tak eta teh geus dijelaskeun ku Kangjeng Nabi. Andai kata agama aya di luhur gunung, niscaya la zahaba rajulun wakila la zahaba wa qala Kangjeng Nabi abnaul Faris, anak-anak Persia dan anak Iran berangkat menuju luhur gunung untuk mencari agama ku kuat-kuatna. Kedariung Kangjeng Nabi andai kata agama min wara'in nahri aya tukangan bangawan anu gede bahkan aya dina luhureun gunung cicing we Kangjeng Nabi cicing cak sahabat kunaon cicing ya Rasulullah aya jelemana di dieu saha dicekal ku Kangjeng Nabi haza Salman al-Farisi Salman Farisi teh cak Salman urang negara Faris Faris teh versi Persia Iran cak Salman al-Farisi teh urang Iran nu mantap paingan gagah deuleu dina Bukhari deuleu dina Muslim nya nama boga tetangger Salman al-Farisi urang Iran. Teuh nu teu nyaho urang mun maca Bukhari mun maca Muslim Sunan Abi Daud Ibnu Majah aya Salman al-Farisi nu pernah boga wawasan luar biasa ketika perang Honda nyana nu boga wawasan nyeun Paris. Ya Rasulullah kula boga ide nyeun Paris gali didinya supaya teh musyrikin datang ka dieu kafirin datang ka dieu lagi jebur ka Paris aya kula nu ngalaksanakeun siap Kangjeng Nabi ge milu kana aturan Salman al-Farisi nyeun Paris didinya tatah wawasan orang Iran saat eta bisa dilaksanakeun ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantap kuari lain lalagaan dah Iran dipake ka tenggang jeung pake kasieun ku Amerika. Sieun kuari ka Iran. Sieun lain lalagaan. Orang Indonesia mah kuari kan ngageter-geter mun ngadenge air Amerika ada. Awas ya di embargo ke Amerika. Bisa. Tapi Iran mah justru lantangan. Kapan kita perang dengan Amerika? Masya Allah. Eta iman luar biasa. Sieun karena pae. Rakyat kami telah dididik sejak di SD untuk jihad fisabilillah. Neu kumaha? Nggak kumaha coba Irak dan Iran teh paling ditakuti. Amerika, Inggris, Prancis ngomongnya nah, kami perang dengan mana saja siap. Tak tentara nah asal jangan dibawa ke Irak aja. Karena memang sadis luar biasa di Irak. Dan dibunuh teh diomeh heula. Diomeh heula di Irak emang kumaha gitu. Urang mah teh nyaho tapi ulin teh dikupas citra. Teh nyaho naon. Sebenarnya naga kendal seperti itu. Kami perang mana saja siap. Dengan negara mana siap kami. Yang satu saja jangan dibawa ke Irak. Ulahnya memeh datang ke geter tidur. Ada kuma perang tuh. Nah sieun ke Irak jeung Iran mah. Lain lalagaan. Dua negara eta masing hade. Lain lalagaan. Moal mundur saya tika-tika can ngalawan sahabat. Disebutkan adi kuasa adi daya. Di mata orang Iran dan Irak. Jahil lupa situ teh. Urang kuari ngadenge Irak, di Amerika. Aduh, Ben, hati-hati jangan sampai dia embargo nanti kita nggak makan. Ya, udah kita mau bertekuk lutut saja di sana. Dengan Amerika jangan sampai dulu. Memang itu yang apa? Urang mengasawa sih, tidak ewek sekali nyali melawan kafir-kafir. Tapi Iran, Masya Allah. Saat konferensi senjata di Amerika, Najd, ceramah. Yang Anda takutkan, ialah Osama bin Laden justru sekarang dan saat ini ada di Amerika. Amerika, nyamannya yuk. Amerika kita. Kuari kerditiakan. Nah, di Irak kuari tentara Amerika kerdi ome bahkan katanya tambah lagi negara kami tidak akan ada konferensi-konferensian dan tidak akan dibentuk sebelum Amerika hengkang dari sini atau mati semua. Cak orang Irak
Jangan ditanyakan Saddam di mana. Satu saat akan muncul kembali Saddam. Aduh, Amerika bingung. Kita batu mah waranian kok ngomong gitu nyopain ngomong itu aja pokoknya ngomong bagiannya nama. Kita tangan karena awas hati-hati. Saddam satu saat akan muncul kembali. Tuh Osama bin Laden justru sekarang ada di Amerika. Tambah lagi ke sana ke Afghanistan untuk mencari Osama bin Laden. Justru Osama ada di Amerika. Kirinya dan tangganya bom bakal ngedigur. Ya dibuat kuari di rakitan-rakitan bom mesti tunduk di sektor-sektor terpenting di Amerika, di bejaan ke pemerintahan. Sudut ada bom, kira-kira akan sekian kekuatannya. Diperiksa, bener ayah. Siapa ini? Saya Osama bin Laden. Siapa kata mereka? Kuat coba, ya Allah, ya Rabbi. Saat orang Indonesia, orang Thailand, orang Malaysia, yakni Asia Tenggara kali ngegeter-geter menghadapi Amerika, justru di Persia, justru di Timur Tengah mah nang tangan. Masya Allah, ajib. Iyalah wawanin manusia, ku Allah memang diciptakan oleh orang Irak dan orang Iran mah seperti itu. Moal mundur seetik-etik acan. Apapun julukannya adik kuasa, desah apa pokoknya mah moal mundur seetik-etik acan. Ditantang. Dan Iran kami semoga senjata nuklir nu bakal padahal nyawa boganya henteu. Ngan ngomong gitu bae, lamun geus dikenup dipencet sampailah ke Amerika. Teliti ku Amerika aja. Cek kira. Pokoknya ngomong bae mah. Tangan sekira-kira kan. Tapi kan khawatir ya buah dan karena senjata nu sakitu lobana nu di Irak teu dipergunakeun saeutik-eutik acan sampai saat ieu teu pernah dipergunakeun di mana disimpenna teh yahoeun urang Amerika kurang kumaha deteksina walah intelijen luar biasa ieu mah boro-boro dipergunakeun di tendeuna ge kuari teu nyahoeun di mana eta pameme perang mah di shooting safety center inilah senjata teh nu dipake senjata peletokan kabeh. Bingung Amerika eta senjata jang naon yang di mana teh nyahoeun datang ka kuari Masya Allah mantak nyana sieun atau ngomong deui pana Irak ini belum seberapa perang ini belum seberapa sebab senjata kami belum dipergunakan emang bener eta taktiknya kok sekarang itu bingung aing mah dagar Abu Nawas di ditu mah 1001 malam Irak datang ka kuari eta dikira dipergunakan jang naon ditanya deh, berkali di minggu-minggu itu dasar berita Irak. Begitu dipertanyakan, itu penyimpanan senjata di mana? Itu ada di bawah naungan Saddam Hussein, disitulah ada senjata, di situ ada Saddam Hussein. Kalau gitu Saddam Hussein belum mati, wallahu a'lam, yang jelas dia sedang memperbaiki senjata-senjata. Jelas, jadi kiri urusan. Allah, ini berita minggu ini Irak. Jeung Iran pohara di mata Amerika, geter-geter Amerika. Masya Allah. Des, orang ulah mikiran gitu, nu penting mah nyieunnan Alfamart, Indomaret, orang mah geus pokona mah lah kabelit ke hutang, pokona mah jebur ka neraka jahanam mungkin. Ih, kumaha? Ieu Salman Al-Farisi, Iran. Masya Allah. Nah, Kangjeng Nabi geus puguh Kanjeng Nabi na dipake kasegan. Sahabat-sahabat seluruh mukminin mukminat, muslimin muslimat saat eta ieu dipake kasieun ku kafirin jeung musyrikin lantaran kebersatuanana kesolidanana. Perang kapan saja di mana saja terperang mundur seketika menang jaya agama kalah surga. Beus eta urang hayang boga kos itu hese jasa. Eta jasa tak urang mah yang bawa ke situ baroban perang ngaji ngalawan ngabesan eta jasa. Elek ngabesan. Aduh, Gusti Allah, Masya Allah. Tah, lantaran boga perasaan eta turun ayat melalui malaikat Jibril alaihi salam ngabejakeun. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم dina poe ieu khususna wahai Muhammad umumna seluruh mukminin mukminat
Ya isal ladina kafaru putus asa, jelema-jelema nu kalalafir, kafirin jeung musyrikin teh putus asa min dinikum. Tina ngabalikeun agama maraneh kabeh nu tadina kafir kuari Islam, hayang supaya kafir deui, hayang supaya malalur deui, berusaha keras tenaga Abu Jahal. Berikut rekan-rekan ingin mengembalikan manusia-manusia nu masuk Islam supaya asup agama jahiliyah deui, supaya asup agama Yahudi deui, supaya asup agama Nasrani deui. Nyana putus asa lantaran kebersamaan kasolidan mukminin mukminat luar biasa. Sehingga putus asa kafirin yang musyrikin teh Yahudi kucar kacir di Madinah tetap lompat nu ka Mesir, lompat nu ka Eropa, lompat nu ka Amerika. Ieu Yahudi Madinah nu baheula putus asa. Di Mekah putus asa jelema kafirin kabeh harapan untuk mengembalikan mukminin supaya jadi kafirin deui. Dijelaskan di Al-Qur'an, al-yauma ya'isal ladzina kafaru min putus asa cara untuk mengembalikan karena kegedean mukminin, kebesaran mukminin. Masya Allah. Padahal harapan neneknya pada tahun tidali. Lamar ra'au bin kuati begitu melihat kekuatan anak, keinginan ingin mengembalikan mukminin supaya kafirin deui sudah lenyap di hatinya. Dengan cara apapun, lantaran dengan perekonomian tertandingi oleh kafir, oleh musyrik, oleh mukminin. Perekonomian anak luar biasa. Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar dan lain-lain sebagainya. Di samping muterkeun perekonomian anu hebat, loyalitas anu tinggi terhadap orang-orang miskin, orang-orang fakir. Di urang bari lamun loyalitas orang kaya tinggi, Masya Allah. Untuk mengangkat derajat kasihenon gitu ngaranna fakir jeung miskin, mengentaskan kemiskinan teu kudu hesek sebenarnya. Cuman iyalah urang teh hayang hate kadinya hesek teu terpimpin sebab didagarana. Urang deuk nyieun kahadean teh di luhur ge korupsi malulu triliunan. Di luhur teh korupsi malulu miliaran. Mun eta pake miskin meureun pohara jasa. Tapi geninganan dari berbagai sektor. Eta duit bisa kumaha di zaman Soeharto orang adanya. Dibawa ku Lim Siliung, dibawa ku Sopan Wana Dijeng sajabana. Datang ka kuari can anggeus ieu koruptor. Korupsi nu aya di urang makin menjadi-jadi. Dekiraha. Timbul urang atuh aing be masyaallah ieu di negara kumaha. Nu sugihna ajuna neuleuh pemandangan itu jadi kehalangan aya ge ala kadar deuk puasa deuk lebaran lumayan tadi sakitu ge geus alhamdulillahirabbil alamin. Padahal dipersentasekeun di urang dina 250 juta masyarakat urang, kemudian tahapan teratas sabaraha persen, menengah sabaraha, kemudian kahandapna sabaraha, ieu lain saeutik jelema. Lain seetik jelma nu pohara luar biasa. Mun zakat dan diatur sakumaha aturan Islam asana kabeleteran. Komo lamun pemerintah sangat peduli mah dana-dana sosial dan lain sebagainya rapi. Wah. Maka kekuatan Islam teh di sudut ekonomi, di sudut politik luar biasa. Urangnya sebenarnya yang berubah bangsa Indonesia ketika Golkar, PDI jeung Petilu dianggap Petilu ieu bakal ngangkat derajat Islam. Waktu jelema wani dipaehan pan demi P3. Orek di luar nama atuh sawaun teh orek. Wite teh kurang ieu mah ya pada bae deh. Mengkonon juga. Orang mau kayak ngomong pohara. Pada baik je, eta nu teu pernah jena doang, Bang. Itu kalau mana je. Pada baik je. Masyaallah, eta pohara mau eta. Ya disebut jawab poe kembung tapi aya poe kan teh. Ya karim, masyaallah. Nah, ieu kesolidan. Urang hayang berbangsa Indonesia. Dah, datang PKB. Dipimpin oleh Gus Dur. Dianggap akan membawa bangsa
jeung negara. Ieu baca kiai ieu solid pondok pesantren dengan cara Gus Dur sendiri. Naiklah Gus Dur jadi presiden. Kakarak dek rubah-rubah setik. Bari loba nu bingung isi kiamat Gus Dur. Bingung, lain ngomong, lain tindakan, lain ngomong. Isuk ngomong kieu, sore ngomong kitu, pelentat-pelentot. Dianggapnya tidak bermeneh. Birokrasi mandul. Cek ahli-ahli birokrasi. Tapi itu jelas perubahan anak ayah. Cek Gus Dur teh jangan ikutin omongan saya. Dan jangan ikutin gaya saya. Yang penting perubahan anak. Santri bagus paham. Kiai bagus paham. Komo ngaji bilagah mah. Ya itu mau omongan konstitu iya. Bisa penonton-penonton. Yang penting perubahan. Dah perubahan. Guru. Perangkat luar biasa. Gaji. Dan lain sebagainya. Terus mulai lantaran loba-loba kata kan dar dianggap bakal ngangkat bangsa Indonesia terutama Islam ternyata kandas di jalan ganti ku Megawati mandul deh ganti deh ku SBW betong nama wallahu alam ja urang teu ngarasakeun ku kumaha meureun nu ngarasakeun teh di birokrasi bae meureun gaji teh naik kieu teh kitu teh kieu rakyat biasa mah nu dagang toge ja toge bae dagang oncom-oncom bae nu jelas teu pati karasa ku rakyat biasa mah hanya kalangan biasa-biasa deuk iraha dok datang deui partai naon deui atuh nu kurang geus didukung ieu ku ieu partai naon deui yang mengangkat derajat bangsa dan negara, terutama agama. Ternyata sampai saat ini orang can boga pilihan. Manya orang kudu ka Golkar deui mah. Ya kiai ge tinggal brus bagala teh ka Golkar teh. Wari ge runtuk aya nu ngaji di dieu. Insyaallah P3 jaya pada bae ge. Tadai atuh geus kitu anu anyar kuari segala PKS segala can ka deuleu. Jadi orang teh kuari keur meraba-raba, orang teh bagian daripada bangsa Indonesia anu pengingikan perubahan, ngadanya luar negeri mah kok istimewa amat. Ai di urang kok kieu-kieu bae, otomatis orang terbawa ku eta, ku suasana eta. Pilihan aing mana ieu? Datang ka kuari sana ya. Ketungguan, ke aya partai ahli Istiqlalia. Ngan jurusana marhaba. Dengarimu. Aduh, mau naik jadi presiden guys. Apa televisi marhaba? RCTI keur marhaba. RCTI keur baca sholawat. Wah, ieu mah kabeh kitu. Jelema kabeh bingung. Terame TV budak. Marhaba mah lulu. Ya Allah, ya Rabbi. Atuh lamun kiai jadi presiden bingung. Ya kula bae lamun jadi presiden satu sisi hayang, satu sisi mah bingung. Mah bingung nah, kapan lalaki jeung awewe teh kapan eta teh aurat. Berarti wajib jilbab, otomatis kan wajib. Tidak terkecuali Kristen, Katolik, pokoknya kabeh, pokoknya wajib jilbab. Ini negara Indonesia mayoritas Islam, wajib jilbab, titik. Itu ada ya sudah. Usul-usul jada kali itu usul. Nah, di samping eta haram ayana. Lukisan kan haram. Kanjeng Nabi ngaharamkeun ka jelema nu ngalukis. Sebab lukisan hewan maksudna taswirul hayawan haramun. Menggambar hewan haram. Engke di akhirat hewan-hewan eta urangna dikanarakakeun nu ngagambarna. Hewan eta dibere nafas ku Gusti Allah. Nu ku urang digambar teh hayam, kuda. Naon be? Eta teh dibere nafas, can eta dibere nafas, jatuhkeun kana neraka titah nyiksa nu ngagambarna. Masya Allah, dek kumaha? Masya Allah. Nah, mun kula jadi presiden, tidak boleh ada yang menggambar hewan-hewan. Artinya nu sakola jurusan lukis, wah murun demo kaitan ka aing. Demo tuh, ngebaris ke nomor ribuan, pelukis. Tenang, saya akan menghadapi. Nah, Anda apa? Ini bagaimana kami sekolah dari SD terus sampai sekarang ini karir kami. Di sinilah kami makan. Oh ya, tenang. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam dicaramahan ku aing. Eta innallaha
adkhala jahannam al-musawwirina. Sesungguhnya Allah akan memasukkan ke neraka jahanam pada orang-orang yang menggambar. Terdengar oleh kamu? Oh, itu ucapan siapa? Ucapan Kangjeng Nabi ya. Oh iya dah, udah selamat. Asal jelas saya presiden kan itu jelas sebenarnya mah. Semakin bola Nabi. Aduh, loba larangan namanya jadi presiden mah. Malam Jumat instruksi baca sholawat. Gerak. Kita ramai ujian anda. Nu bingung di Medan. Medan apa Kristen malu banyak baca sholawat. Bentar kese yang di negara orang tak bisa berwas. Sebab mayoritas Islam hargai atau mayoritas saibul wilayah. Masya Allah. Siangan ku kekuatan Islam. Rempanan ku kesolidan gerakan-gerakan Islam. Bentak ulah sian-sian, muluyan, bodekan minimal Kristen nelekan wadai muludannya. Idelekan punya anak waduh berkat nak sok pada gunung orang aja. Orang Islam peduli kene daripada pas Muhammadiyah teka dalam muludan teka dalam rajaban gerakan mana tuh. Kurang matu demon teh tadi itu kan. Berorganisasi ente atau muludan marhaba. Ada orang cenah gimana yang berkat ya gitu ongkos deh. Lebih jelas lah eta gerakan lana. Nah, mantap. Al-yawma dinapai ya isal ladina kafar putus asa. Gerakan-gerakan Kangjeng Nabi beserta para sahabat sehingga nyana kahayangna ingin mengembalikan supaya murtad kembali, supaya musyrik kembali. Kandas numantajkan Allah fala takhsawhum ulah rek cararieun mane kapirin wasaun sieun mah kakaula bae cek Allah wala sieun kapirin teu nanaonan kapirin lamun dilawan ku maneh sebab pada dasarna kapirin mah embung pae nya mah hirup dengan sakadar di dunia jannatul kafirin. Dunia eta merupakan surga numantaknya nama embung pae. Ai urang mah umat muslimina tercepen jasa pae eta asal aya di jalan Allah Subhanahu wa taala perang pae. Surga menang, luhur agama ya perhitungan dengan seukur dua. Menang, luhur agama al-Islamu ya'lu wa la yu'la aya dina jalan Allah surga. Teu ka mana deui jalan tujuan urang ngan surga doang. Nah, eta kapilina ulah sieun, maka dadur teh sieun. Diirak dengan berbagai cara teh sieun. Komo diirak? Nu unikna kuari di negara-negara kafir loba anu bunuh diri di model. Setelah diselidik di Amerika, di Inggris, di Prancis loba anu bunuh diri, bom cabur. Setelah diteliti asli penduduk Inggris. Setelah diteliti asli penduduk Belanda. Setelah diteliti asli penduduk Prancis. Nah, begitu diteliti. Nah, orang yang nangis arah Islam. Jadi berarti di Inggris geus loba jasa nu asup Islam, di Belanda geus loba jasa nu asup Islam. Nah, ieu teh akibat gerakan-gerakan Islam nu kadang solid, basur tertarik. Di Amerika mah nu asup Islam teh macam-macam. Aya nu tertarik, baca buku, filsafat. Aya anu ningali ketenangan orang-orang muslim, kadeleuna tenang bae, nyana kunjungan ke Mesir, kunjungan ke Saudi Arabia, negara-negara Islam kadeleuna tararenang. Nah ieu bangsa sedih kayak teh masuk Islam. Aya anu memang neuleuh Islam teh pergerakanna pantang mundur, diserang kumaha bae ge. Berarti boga keyakinan asup Islam. Aya anu geus capek nuturkeun mode. Nuturkeun mode teh geus capek, mode kieu tuturkeun, kieu mobil kieu mewah geus capek baca kana ieu naon deui nu paling kudu dilaksanakeun jang geus capek ieu kemodernan. Tah capek asup Islam. Di Amerika geus model-model mode gaun geus kieu kitu geus capek sakana ieu nuturkeun panos berbagai macam baju segala rupa geus capek geus sacara teh geus mode kuari mah ka mana kalau Sataranjang. Itu di Amerika mah begitu ditanya ke rekan-rekan ini kenapa telanjang muncul bahasa orang mah kunaon ieu Sataranjang sudah mode saya sekarang telanjang saja sebab sudah berbagai mode dilaksanakan tinggal Sataranjang kan pantol ya
Kata orang Amerika mah begitu, nah ada kelompok masuk Islam karena jenuh waris. Allah maha kawasa, dek ngasupkan Islam dengan mudah. Di Amerika loba nu asup Islam, di Inggris loba nu asup Islam, di Belanda loba nu asup Islam, kunaon atuh di Tangerang loba nu asup Kristen. Nauzubillah min. Jawab aja. Kawasa Allah mah Gusti, Allah sedih luar biasa. Kemari laporan indung bapana orang kota Tangerang anak kula gara-gara gitu sekolah di Jawa balik waris jadi Kristen. Kiai nauzubillah min zalik wa min dzalik. Belah dia Tangerang saya si kota kene tungtung na kali bebeja deui indung bapana anak kula bobogohan jeung seorang wanita Kristen cek pelenena. Kami siap ditikah tanpa pakai uang sepeser pun asal kamu masuk Kristen. Daek dekadinya. Nauzubillah min zalik. Di perumahan Pondok Indah aya seseorang wanita gelis luar biasa. Bapakna pilot. Kemudian dipakai kahayang ku Kristen. Dibelilah lantaran nyana cinta dengan kemewahan. Maka caknya ini mah akan saya beli nikahnya nanti di gereja. Yang penting masuk Islam akan saya beri. Saya bangun. Ibu, bapak, dan berikut anaknya. Pokoknya mah bisa baca asup Kristen. Masya Allah. Tengok di luar negeri loba nu asup Islam, justru di dalam negeri loba nu asup Kristen. Nauzubillah min dzalik. Tapi loba di nu asup Islam itulah hidayah mah menang Allah Subhanahu wa taala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasa. Nu mantak eta mah urusan Allah. Mantak ieu sing hade hidayah nu geus nempel nyorot ka kalbu urang ka hate urang. Pertahankeun jadidu imanakum bila ilaha illallah. Perbaharui iman urang dengan loba membaca la ilaha illallah. Fala takhshawhum ularab tarayan yang mereka kafirin wasaun sian maka kaulah jak Allah al-yawma akmaltu lakum dinakum dinapwaya kaulah geus nyampurnakeun pikeun aranjeun kabeh ka agama marane kabehana hukum-hukum na kaparduan-kaparduanan setelah ieu mah moal aya deui nu diturunkeun hukum sebab selesai berarti. Nanti Sidina Abu Bakar madinnya ceri, kado luar biasa. Bahkan Sidina Umar ke ceri, cerinya. Kabeh kararage, kunaon make ceri sahabat tu sejen mah biasa-biasa, tapi Sidina Abu Bakar mah ceri. Ditanya tekuat, Sidina Umar kami kan di bawah Sidina Abu Bakar. Begitu ditaruh, kunaon Abu Bakar make ceri. Ieu berarti geus selesai tugas Kangjeng. Lamun geus selesai berarti moal lila deui dipundhut ku Gusti eta kurang mata. Yauma akmaltu lakum teh pasti geus selesai, ana geus selesai atuh moal diengkekeun deui pasti dicanda ku Gusti. Urang jeung saha? Sayyidina Abu Bakar ku cinta-cintana ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditapalut berarti luar biasa. Ye batinna Abu Bakar Siddiq jeung Siddiq Umar tajem anu luar biasa. Iyalah turun ayatnya cerik lain cerik nanaon berarti Kangjeng terek bisa. Bener bae bukti. Wa atmamtu alaikum nikmati jeung kaula geus nyampurnakeun ka aranjeun kabeh nikmat kaula dengan penyempurnaan agama selesai sehingga kafirin gimbur bahkan siksa kaulna diduhul lima kata geus dibere nikmat ku kaula sempurna dengan asup ka Mekah dengan aman nu tadi nama aya perjanjian Hudaybiyah tapi kuari mah aman dina haji wada mah waraditu lakumul Islam Madinah geus kaula ngaridoan nya milipikeun anjeun kabeh kana agama Islam ialah pilihan Allah urang ulah ragu-ragu deui sok aya jelema kuari anak urang anu ragu-ragu ngajakeun ka urang kiai eta si Kristen ngomong-ngomongna jasa akhirat segala kitab Samawi, segala Nabi Isa, urang ge sarua, itu sebenarnya bener apa ente? Ragu-ragu, murtad dah jelema teh. Dia ada percaya anak urang kos gitu, berarti teu yakin kana kebenaran agama Islam. Mantak teu ngaji mah kos kitu, aya bae keraguan. Ulah ragu-ragu deui, selain daripada agama Islam, salah. Nu bener mah agama Islam. Inna dina indallah
Islam iyalah warabitu lakumul Islam dina yang Allah ulang milih agama nu pakai karido jeung dipilih kaula adalah agama Islam titik ulah make jeung ragu-ragu sagala. Iyalah loba perkembangan di luar nu datang ka kaula ge lain hiji lain dua teu jauh mun ditanya paling ge urang Gembor urang kitu Cikupa termasuk urang Pasar Kemis anu sering mengamati televisi meureunana sering ngobrol jeung Kristen. Eta nanya gitu, jangan ceknya teh kok bener bae ceknya teh. Eta teh sebenarnya bener apa henteu sih kiai? Aji ieu teh agama urang sebenarnya beneran mana? Ragu eta murtad kok kitu. Masya Allah, ieu anak ieu urang kahareuti kumaha. Nu mantap awas ajak ngaji. Adikeun ka ustad-ustad supaya nyahoeun ngaji tauhid nu bener. Supaya di jero hatena pinuh ku keyakinan. Adapun urusan maksiat pertama artinya urusannya yang penting akidah yakin agama itu benar adalah agama Islam. Tak kenakeun kos kitu tak ulah aya mimpar-mimpar bener agama di luar Islam ulah warabitu lakumul Islam di iman. Famanil fi makhmasatin nu kamari geus dicaritakeun hewan-hewan anu diharamkeun ku Gusti Allah. Kemudian kuari mah aya dina kadaruratan lempang ka Bandung, lempang ka Surabaya, lempang ka Lampung atawa cicing we di imah deuk di mana bae heulanan atawa di luhur gunung teu jahareun sama sakali. Sedangkan lamun teu dahar ieu teu kuat aya ge bangke. Sedangkan nu kamari bangke teh hurrimat alaikumul maitatu. Haram bangke teh kapan? Deui dahareun iwal si bangke doang. Sakumaha tah? Iyalah pamantur fi makhmasatin sajelma nu butuh dina waktu lapar. Butuh lila usayin mimma hurrimale. Aya ge ngan bangke doang atawa bangke mah kan aya ge binatang babi doang atawa binatang teh lain babi anjing doang atawa aya orai doang atawa aya hewan-hewan pigebrus jadi bangke dan lain sebagainya nu kamari dicaritakeun aya ge eta salian eta sedangkan urang butuh famanil turafi ma famanil turafi makhmasatin ghairu mutajanib nyanana henteu nyalewe henteu condong kana dosa kana maksiat berarti motifna lain maksiat nah ieu fa innallaha ghafurur rahim ngadahar bangke na halal mubah kitu mubah ngadahar babina mubah ngadahar daging anjing na mubah jadi ku Allah teh dihampura lantaran Allah mah Ghafurur Rahim. Tina ayat ye dicokot ulama ternyata ieu ayat teh diasuskeun kana kelompok rusuh lantaran ditinggali tina ucapan Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi ini uhibbu antu tarukhsati kama uhibbu antu ta'azimati. Kaula resep pisan rusuk kaula dilaksanakeun sakumaha resepna kaula ka umat kula ngalaksanakeun azimah kula. Nu mantat dibagi ku ulama teh hukum teh aya hukum azimah aya hukum rukhsah. Hukum azimah teh masuri'a minal akamil amati ibtidaan sesuatu pagawean hukum-hukum anu umum anu disarakeunana teh ieu adalah ibtidaan bahasa mah min syagil umum. Kemudian bahasana kadituna aya bahasa suri'a dimabdikeun kana mabdi bajul panjang urang ngaji usul fikih mah aya minal akamil kuliati hukum secara kuliah aya ibtidaan geus urang panjang mau dibongkar hiji-hiji mata mah kudu mawa tamak deui ka pondok kudu mawa beas deui ka pondok ngobong ngaranna mondok ngaranna ninggalkeun anak pamajikan jeung incu mondok sakanya mondok ka kitu hese tah ngaji tah jadi kumaha hukum anu bangsa kuli seperti salat
eta mah ka tiap-tiap hulu wajibna ibtidaan wal muradu bil ibtida panjang kayak kadituna geus pokona mah nu ngaran salat tidak terkecuali eta mah dipardukeun azimah ngaranna cek bahasa usul fikih mah ngaran puasa pakabehan tah mah azimah ngaranna ngaran zakat azimah bagi geus nyesot ngaran haji azimah ta eta nu kitu ngaranna hukum-hukum azimah teu bisa ditawar deui salila mampu wajib ngalaksanakeun azimah sama ngaranna aya deui di jero hukum teh aya rukhsah teh suatu hukum anu dilaksanakeun teh li uzrin safatin istitnain min kulil akam sarwa bae deui cuman kadituna mal iktisor bari dihususkeun hungkul manehanana mah dihususkeun alal hajati fihi kana butuh ngaranna nu kitu adalah rukhsah. Geus urang lamun ngaji jamul jalmi atau usul fikih engke dibagi aya hukum azimah aya hukum rukhsah. Hukum azimah eta mah dipardukeunana dikukuhkeunana ibtidaan ari hukum rukhsah mah ieu adalah ma'al ikhtisar alal hajati fihi di tengah-tengah ayat kabutuh ngaranna rukhsah. Contoh urang keur carita rukhsah ieu mah Sapeting diwajibkan sholat ku Gusti Allah teh 5 geus jelas aya zuhur aya asar aya maghrib aya isya aya subuh ku ari deuk berangkat ka Bandung atawa ka Surabaya sedengkeun di perjalanan eta aya kamasakatan uzur syar'i ngaranna nu mancak li uzrin sakin uzur anu pohara luar biasa sebab ti Kangjeng Nabi as-safarqit atun minal azab hari lelempangan eta adalah bagian daripada siksa yamna'u naumahu wa syarabahu wa uqlahu di perjalanan mah kadang-kadang orang terjaga sare terjaga dahar terjaga minum aya duitna ujang melina aya barangna duitna kadang-kadang gitu kan aya duitna aya barangna tanggung di perjalanan mah kadang-kadang aya barangna duitna atuh eta mah kitu mah eta karena perjalanan. Nah, berarti bagian daripada siksa. Allah tidak menghendaki untuk tersiksa umatnya, tapi tetap baik. Iya, azibah kudu dilaksanakan. Maka turun hukum teh tina azimah karena mubah rukhsah ngaranna. Hijikeun bae atuh cak Gusti Allah ku ari mah zuhur jeung asar di hiji waktu bisa asar ditarik ka zuhur bisa zuhur ditarik ka waktu asar oge diperkecil salatna nu 4 rakaat teh jadi 2 zuhur jadi 2 asar jadi 2 dihijikeun di waktu zuhur ngaranna jama takdim atawa nya kosernya jama takdim nya koser atawa di waktu asar kitu keneh maghrib dihijikeun jeung isya geus sampun isya 4 rakaat jadi 2 tapi maghrib nama bisa dibagi 2 ke hiji setengah deh bisa kotor rubahnya saya tahu gitu ngaranna rukhsah tuh jadi nyerahan orang pecah Allah diberek waing sia kamurahan maka cakang yang Nabi ini uhibbu kaula resep pisan antu tarukhsati dilaksanakeun rukhsah kaula matak diperbincangkeun dina jamul jawami mah atawa dina usul fikih Imam Syafi'i memulangkeun lelempangan bagusan keneh jama atau bagusan keneh salat biasa tamam di waktu zuhur salat zuhur di waktu asar salat asar ejeun urang di jama bae waktu zuhur jama takdim atawa jama takdim bagusan mana diperbincangkeun ku ulama cek ulama bagusan keneh ngalaksanakeun rukhsah jama lantaran eta adalah pisahan ti Gusti Rasul bagusan kena tamam sebab lu mancak tamam, bagusan tamam sholat di waktu zuhur, sholat zuhur, waktu asar, jadi itu tergosongkeun sholat dina waktu sholat kan lamun sholat jamaah mah asar ditarik ke zuhur di waktu asar kan eueuh sholat tak kosong berarti tak tinggal urang bae heueuh nya aing mah mending mun ulah sholat bae kitu ulah cara rago jasa masyaallah maka kesimpulanana tetep baik bagusan keneh di jama nu mutamad mah sekali-sekali urang dalam rangka perjalanan utama keneh di jama lantaran ieu teu salilahna urang make kana rukhsah nu diinstruksikeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta keur carita rukhsah nu kitu nah kuari barang dahar di imah bae geus sami bae urang teh deui dahar eueuh beas
duit, halau, kata tangga jauh, usaha kata tangga sarua bae horenganan zaman lapar. Zaman lapar mah ingat kata orang waliullah. Seorang waliullah teh begitu teh bae ku Gusti dibere lapar masyarakat di sekitar manehanana beusing jalung keur ieu mutuna pada mararaos. Begitu nyana mararaos kabeh masyarakat ku kalaparan-kalaparan nyana asup ka imah, barang asup ka imah di jero imah teh aya kacang dua naon karang-karangna 2 karung. Begitu 2 karungnya bingung di luar mah kalaparan ai di imah aing mah aya 2 karung bingung nyana kos kitu aing jadi jelema pelit amat batur bakal kalaparan di imah aing mah aya 2 karung panjang dongengna ka dituna bebe jaga pemajikanana neng ulah di luar jelema kalaparan tuh para rae sedengkeun di urang mah aya 2 karung jaga pemajikanana ai dibikeunang ka urang bae eta boga pemajikan teu beres tah begitu tah. Atau lamun dibikin ka batur, berarti ke urang menghes urang bae. Itu urang mah babarengan bae atuh hirup-hirup kabehan pae ka hayang pamajikan. Ulah. Tuh cak wali ai hayang sedekah pamajikan. Ulah, ieu salah neangan pamajikan. Apa neangan pamajikan anyar deui kitu. Anu barahan. Sedengkeun di urang kali itu baca bae bener teh. Ngaku deui. Jawa itu jasa anu neangan ge cek urang teneng di batur manja para rae di urang aya urang sedekahkeun yuk urang teh hidup semati beuk eta nu diarep-arep kukulah ka eta urang ngeunaheun dan kok kitu mah tah ieu lain kitu di dieu kabeh mah teh kana bae urang bae ambo jalegan alabatan galedek pertama jalegan penting ulah salah neangan pamajikan ulah gajeun galak tapi barahan ngeunaheun daripada rumah tapi pelit galak orang teh ka sagala rumah tapi barahan mantap jasa mantap cak abah bola mah lamun buka pemajikan galak ditugiheun ya aya santri datang ka dieu saya buka pemajikan teh bukan sabaraha tilu kumaha pemajikan teh oh kiai mulai dan usul ka kiai kunaon galak jasa terus teh sampai sugih eta eknya eta sampai sugih eta begitu teh ditugiheun teh buka pemajikan galak teh bener bae 3 tahun ka dieu mau mobil masih baru boga mobil gara-gara pemajikan galak emang kunaon teh cicing bae parekan bae kudu pasar bae itu pula jadi dagang gara-gara pemajikan galak kan cakeana tuh kata lagi ka mamang eta pemajikan galak teh jampe sugih aya deui nu hiji deui pemajikan teh kumaha galak kiai terus barang datang 3 tahun bagi susah bae ya susahnya galak nasib termasuk nah iya so naon aya ge bangke atawa babi nah menang di dahar ala kadar jang nutupan roma atawa urang berangkat kemana Surabaya dahareun zaman hese duit teh aya ge babi atawa aya ge orai deui pencit dahar ukuran bisa lempang jam sholat. Keinginannya famanitu makhmasatin ayat 3 ayat utamana. Ayat itu famanitu rawairobawi wala'adin. Iya mah famanitu fi makhmasatin maka sahajal manubuhutu dina waktu kerlapar butuh kana ngadahar nu diharamkeun ku Gusti Allah. Atuh mun teu ngadahar bakal maot cik syariat maka ngadaharlah anjeunna wa mutajanifil ism nangan aya bahasa ghairu mutajanifil ism artina teu condong kana dosa mangkat aya deui bahasa ditambahan ar-rukhsatu atawa awar-rukhs la turatu bil ma'asi rukhsah teu bisa dicumantelkeun kana maksiat teu bisa. Jadi berarti lamun maksiat teh menang. Jahit, dia dekat Surabaya. Dek naon, dek begal. Tengah jalan geus naon boro-boro begaeun nya lagi beak kabeh geus tinggal ngap we aya ge orai pencet di dahar durhaka lantaran niatna nya ngabegal. Atau di dia dekat Bandung, dekat siapa ke Bandung, hei dek nonton Persib.
final di Bandung Persib berangkat di Cianjur kalaparan kabehan di Cianjur sampai kalaparan nyana ge kalaparan buah kabeh eueuh dahareun aya ge bangke kotok misalnya atau aya ge kotok digebrus bangke teh ngaranna aya bae dahar gorang dahar ngadahar doraka tujuannya nana ge doraka teu meunang rusuh teu bisa cuman tel kana mazhab ar-rubat la tunatu bil ma'asi ya di dia dekat mana dekat Bandung dekat nonton Persib ai salat di jama di Cianjur tolong mudah teu meunang salat kan kudu salat biasa we teu meunang di jama teu meunang di koser lantaran motif daripada pemberangkatan anak ia adalah maksiat war-rubat la tunatu bil ma'asi rusuh teu cuman tel kana permaksiatan teu bisa dibarangkan jeung maksiat sebab eta ge pengurangan daripada azimah lain berarti jadi halal cuman jang nyana jadi mubah doang nah teu ngaganggu kana hukum aslina tetapi untuk nyana ieu istisor ala qadril hajat fihi jadi ukuran butuhnya nak jadi mubah bangke nu tadina haram lantaran darurat jadi mubah bari henteu ngaganggu kana hukum asli kaharamanana babi nu tadina haram yang nyana lantaran darurat henteu nana mantak deuk ngahalalkeun ngaharamkeun ngarokok ku hukum darurat teh heula rokok mah ngan sakar makruh teh gitu teh hukum teh aya sabarangan sakuda 5 jeung kaditu da panjang we ke caritana tak jadilah rokok teh makruh diharamkeun elat naon sia alas al-hukmu ya turma ilati wujudan ada elat darurat teh ieu darurat syar'i apa darurat negeri apa darurat henteu kabagiannya nana nah di dalam kurang darurat teh keserian kiai di lembur nuti loka kota barang adanya mui ngaharamkeun ngarokok muringkak buluna mui aing jadi kieu ya iraha masantrena teh budak mondokna di mana mun sakola di mana bukan bisa jadi haram sing hade hukum mah lain nu urang lain nu mui lain nu pemerintah lain nu kiai lain nu jawara hukum mah kitabullah kitab Allah sing hade lamun yana geus berani ngaharamkeun engke ditanya di Rabbul Jalil ku Gusti Allah siapa haramkeun naon elatna da kumaha sing hade hukum mah haram makruh mubah sunat nah ketika aya perubahan padahal dia darurat di deuleu syaratna darurat bila asbab wan mazahir aya sabaraha syarat darurat miskina atawa insan selidik punya selidik horenganan seluruh boga pabrik rokok sok mere sumbangan ka NU Muhammadiyah jeung pemerintah mah leutik mere sumbanganana kuadana sakitu nyana nyeri hate geus diharamkeun supaya belok merena ka MUI atau ka pemerintah ulah sok mere ka NU tangkorak sia masalah kos kitu jadi digede-gedekeun ka kiai-kiai jadi hareudang nah, ieu masalahna eta kos kitu tah cak aing kos kitu nah iyalah pamanidur lebih mafasati salah satu ayat ini adalah ayat yang gitu panyokotan lain rusuh gitu daun kira asli nah kemudian gitu naon ngaranna nyimpang tina aturan iyalah mustanadna panyokotan aslina salah satu ayat famanuttur fi mahmasatin ghairu mustajanifin li'ib fa innallaha ghafurur rahim kesimpulanana di mana ya jelema darurat dalam perjalanan misalna udahareun atawa di imah oge udahareun atawa di luhur gunung darurat anu luar biasa sehingga mun dikira-kirakeun bakal henteu ngadahar eta nu diharamkeun teh bakal maot syariat gameunangkeun ngadahar nu tadi diharamkeun asal motifna ulah maksiat bener-bener yang ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala andai kata didahar fa innallaha ghafurur rahim sanjana Gusti Allah Maha Hampura ka jelema anu ngadaharna anu diharamkeun tadi rahimun jeung Maha Asih Gusti Allah teh
tibahatihi lahu dina ngameunangkeunana numantak elatna netet di dituna numantak aya hukum rukhsah tina azimah turun kana rukhsah ieu adalah panggede-gedena adalah kil ibad atawa naon gitu mencet bahasa urang nyaah ka hamba masih kene gerdarurat kitu masih kene diharamkeun kene bae berarti Allah kejam kata kos kitu teh urang teh bisa dituntut Gusti manya haram teh datang ka kitu amat Gusti datang ka abdi coplok oh ieu Gusti teu ngamenangkeun abdi mah teu ridho Gusti pancak Allah aing darurat pangeus ngamenangkeun ka sia. Mantak